Leje Sumping ke sponsor sim kuring Bapak Edi CN. Oke kanggo keluarga KSBU KTB Langan pakidulan Garut, ombak pasisir getir dina waktu eta sayang helang kakarang gajah loska jojon torsaja. Cek beja baheula aya nagara sancang pakuan pajajaran katelahna Prabu Siliwangi nu jadi rajana sakti mandraguna bade Islameun ayeuna alih di udag putrana Prabu Hyang Sasam leuwih dileuweung eta dileuweung eta sanjang kanu geumah. Haturkeun hiji pae Pasundan sareng Putra Galuh. Urang dajar muntang ka Gusti anu Maha Suci. Pamugia urang aya dina kawilujengan kasalamatan barokah kanggo urang sadaya. Langan pakidulan Garut, ombak pasisir getir dina waktu eta sayang heula kakarang gajah loska jojon torsaja. Baheula aya nagara sancang pakuan pajajaran katelahna Prabu Siliwangi nu jadi rajana sakti mandraguna bade diislamkeun alih di udag putrana Prabu Hyang Sasam dileuweung eta dileuweung eta sanjang kan deong
cek beja baheula aya nagara sandang pakuan pajajaran katelana Prabu Siliwangi nu jadi rajana sakti mandraguna bade di Islam